sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina arijal majalma yunfiquna anu ngainfaqkeun itu lazina kabeh amwalahum kana harta-hartana itu lazina fisabilillahi di jalan Allah. Summa la yutbi'una tuluy tunuturkeun itu lazina ma kana perkara angfaku anu geus nganafkahkeun itu lazina kana ma manan kana nyebut-nyebut alal munfaq aleh ajal manu diinfakanana biqaulihim kalayan ucapan itu lazina masalan dina umpamana qad ahsantu nyata geus gawe alus kaula ilaihi kasih munfaq aleh wajabar tu jeung geus nutupan kaula alahu kana kabutuhna itu si munfaq aleh wala adza jeung teu nganyeri lahu kasih munfaq aleh bizikri dzalika kalayan nyebutkeun itu ma anfaqu ilaman kajalma la yuhibu anu teu resepeun si munfaq aleh wukufahu kana tetepna itu zalik alaihi kasiman wa nahwihi jeung bangsa iman lahum eta tetep ka itu lazina ajruhum ari ganjaranana itu lazina sawabu infaqihim tegesna pahala infaqna itu lazina inda rabbihim di sisi pangerana itu lazina wala khaufun jeung moal aya rasa sieun alaihim keur itu ladina wala jeung teu hum ari itu ladina eta yahsanuna anu prihatin kabeh fil akhirati di akhirat. Qaulun ma'rufun ari ucapan anu hade kalamun hasanun tegasna omongan anu alus waradun jeung nolak alasta ilik kanu menta-menta jamilun anu tae wa magfiratun jeung ngahampura lahu kasih sa'il fi ilhahihi dina ngadesakna itu si sa'il min eta khairun leuwih alus min shadaqatin tibatan sedekah yatba'uha anu nuturkeun kana sedekah naon adzan nganyeri bil mani kepu nyebut-nyebut wa ta'irin sareng ngera-ngera lahu kasih sa'il bisu ali kana pamentana. Wallahu jeung ari Allah eta ghaniyun dat anu sugih an shadaqatil ibadi tina sedekah pirang-pirang hamba kalimun turdat anu hilim bitaksiril ukubati kalawan ngakhirkeun siksaan anil mani ti jalma-jalma nusuk nyebut-nyebut wal mukti jeung nusuk nganyeri. Bismillahirrahmanirrahim. Payunta ya salah sawiosnya jamaah anu ngusulkeun hoyong ayat dibaca tajwidna.
Yopi tarang ngiringan wae teh danya. Nah, yang ditajwidan deui cenah tajwidan supados uninga. Cenah sukan mun aya Yopi. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ayat ieu Allah baris nguningakeun kana aturan kangge infak atanapi nafkah. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Jalmi-jalmi anu nganafkahkeun pirang-pirang harta. Umargi amwal bahasana jadi kangge fisabilillah henteu bungkul ku artos. Biasa bae ku salian ti artos ge. Infak teh kan aya nu wajib, aya infak sunnah. Infak nu wajib teh sapertoskeun infakna ka kulawarga nu disebut nafkah teh ras zakat itu kan wajib. Atanapi infak tapi dinazarkeun itu kan janten wajib. Atanapi nu kaduana infak sunat. Sunat mah ya sapertos nyumbang pesantren atanapi kangge jihad fisabilillah teh ayeuna nuju usum perang heula lah teu keng waka dukang-dukung ka ditu ka dieu pergi terlebih kamari bulan Rajab itu kan larangan untuk berperang salaresna mah lalu aya dukang-dukung lah pagah kubuh upami tos kantenan jihad fisabilillah mangka eta dihukuman sunnah ngan sunnah ge pahalana luar biasa. Nah, jadi amwal di situ adalah bukan hanya uang tapi naon bae bade beas, bade nyumbang naon. Terus fisabilillah bukan hanya sekedar perang. Setiap perkara nu diangge jalan pikeun nanjeurkeun agama Allah itu sabilillah. Mudah-mudahan we ayana bala-bala nu kitu nya ieu teh fisabilillah kalebetna. Aya infak fisabilillah. Aya kopi, aya enceleng misalkan. Ini nilainya benten sareng nilai infak anu biasa. Upami disalurkeun dina sabilillah di jalan Allah. Tak kahadeng ke kadituna teh cenah aya ajuruhum inda rabbihim. Pasti dipaparinan ganjaran ku Allah, tapi aya syarat. La yutbi'una ma anfaqu manna wala adza. Jadi aya pangbatalan anu dipahing dina masalah infak atanapi sedekah. Mana nu kahiji ulah rek dituturkeun supaya teu gagal pahalana eta sedekah teh ulah dituturkeun ku manan. Manan teh hartosna nyebut-nyebut atanapi agul. Ngagulkeun kana pamere. Sok gararateul hayang ngobrolkeun. Kalebet aya rajaban, aya muludan kan kangge pangaosan eta teh. Sabilillah eta. Torojol Pak RT nagih. Nah, teu lila teh aya budak santri nagihan deui. Pan gatel hayang ngomong. Pasti gatel hayang ngobrol. Tadi atos. Itu nya. Jadi nyebatkeun sote saupami dina akad nya modelkeun masihan mas kawin eta mah sok aya disebatkeun eta mah ulah nah cenah ieu teh disebut depan infak ieu teh eta mah da akad ari akad mah disebatkeun kitu nya cenah kalayan mas kawin moal disebutkeun ah bisi ria misalkan ieu ari akad mah sing jelas sing puguh nya ari nu tanpa akad mah teu kedah disebat-sebat bahkan para sahabat kan upami anjeunna hoyong infak teh kuniang jam 12 wengi nyandak artos ti bumina da diawurkeun di jalan gitu bakat ku alim ka tingali aranjeunna mah
Awurkeun di jalan si artos teh jalaneun. Jadi engke jalma miskin ngaralangkung ka dinya teh manggih duit cenah alhamdulillah tak kitu. Jadi teu kenging disebat-sebat. Baheula keur usum teh aing teh mere cenah. Baheula nyebutna teh. Nah ayeuna cenah manehna boga Aceh sugan mere ka urang. Atos wayahna eta peuteui nu baheula teh gugur tah. Batal sedekahna cenah ku disebut-sebut teh. Nyai ditaros mah mangga. Ditaroskeun mah. Atanapi kaperyogian kangge data pendataan nya teu sawios. Ieu mah manan di dieu mah sanes ngan saukur nyebut da ari nyebut tungkul mah zikrun bahasan aya manan mah diagul-agul lah. Itu ngagul-ngagulkeun. Eta nyebatna teh boh ka jalmi anu nampi nah ngungkit-ngungkit atanapi dicarioskeun ka nu sanes. Terus eta teh cara baheula tah atanapi maneh teh cara baheula teh sami bae eta teh manan kalebetna cenah ge. Qad ahsantu ilaihi baheula cenah nyaan ge aing mah da bager ka setan. Nah ari teh teu kenging cenah ge ulah diungkit-ungkit kitu. Tos lah. Wala adza jeung nganyeri masihan mah masihan kitu nya. Henteu ari ngomong mangan dialungkeun misalkeunana. Mana butuh duit itu misalkeunana. Kala daguan nyandak artos. Blower dipasihkeun. Aduh bari jeung ngahinakeun kitu. Gagal. Mangkani nu dipasihkeun teh jutaan antos mubah eta. Itu cenah. Lahum ajruhum inda rabbihim. Upami urang sadayana ngaluarkeun artos fisabilillah. Di jalan Allah ngabangun masjid, kada eta teh sok getek nya. Panitia tarojol di pan getek eta teh. Aya ngobrol nyarita geus kamari da ayeuna mah keur teu boga. Entos we wayahna ayeuna mah tacan tiasa. Pas nu itu mah ulah disebut. Kitu nya. Tah lamun salamet tina nyebut-nyebut, salamet tina nganyeri, maka Allah nyayogikeun ajrun. Dina Al-Qur'an teh balasan itu ayat 3 bahasanya. Ustaz Basit kan aya ajrun, aya sawab, aya naon deui jaza. Itu ditaliti ku mahasiswa ahli tafsir mah nya. Ajrun sawab sareng jaza itu hari jaza mah biasana lebih kana awona mata upami aya jaza sok langsung dihitungan ku khair jazakallah khair jadi balasannya yang baik tapi upami sawab mah teu kedah nganggo khair deui sabab sawab mah lebih kepada balasan yang baik upami ajrun itu ya balasan baik atanapi goreng sapertoskeun kieu jalma kafir bager teh barang bere nya aya nu ngabangun masjid misalkan ya kumaha hukumna cenah nampi sedekah ti non muslim haram apa wajib apa makruh hukumna teh boleh ya boleh dengan syarat aman tina fitnah ya, lamun saupamina aya naon aya HTK 2 leutik kitu aya misi yang lain yang menyebabkan bahaya ulah ditarima tapi upami katinggalina eta mah kantenan jalma bager misalkeunana nah teu naon-naon nampi ti non muslim ge ya malah kudu era umat Islam teu mere ari jalma kafir ge mere tampi sabab Kanjeng Nabi genan kantos nampi hadiah ti Raja Kisra nya ti Raja Kisra nampi hadiah ditampi teu ditolak nya pamasihan ti non muslim enggak teu sawios ditampi asalkan henteu teu disyaratkeun kedah muslim ngan nah meunang sawab henteu tapi ajrun ari jalmi kafir mah non muslim mah naon ari ajrun ya aya dampak positifna di dunya dipasihkeunana jadi lamun aya orang kafir bager nya ku Allah kata bakal sosial disaekeun kekayaanana dimakmurkeun lamun aya non muslim bager teh ka urang teh atawa non muslim nu bager kitu ajrun jadi di dunya dipasihkeunana aya dampak positif ai sawab kenging moal ada sawab mah kangge di akhirat itu sapertos kitu lah
Jadi menang hukumna, termasuk engke aya anjuran sodakoh ka kafir oge aya. Aya kafir miskin, lain fakir miskin, kafir miskin. Aya kafir miskin gigireun masjid misalkan di arantep ada bongan manehna mah ieu eta teu kenging. Engke aya dina fadilah sodakoh. Tah keur jalmi anu rajin sodakoh di jalan Allah, nya sodakohna teh sanes sakur ka keluarga, sanes ka fakir miskin, tapi kana pangaosan, kana non sarana-sarana agama, sajabiti pahala nu tos disiapkeun ku Allah di akhirat, aya la khaufun alaihim walahum yahzanun. Keur jalmi eta bakal dibebaskeun tina rasa kasieun sareng dibebaskeun tina kasedih. Non bedana sieun jeung sedih. Ya, duana ge galau. Ari khauf mah galau terhadap keadaan yang akan datang. Sieun mah jadi takut itu adalah teuenak hate yang hareupan perkara nu baris datang, eta sieun ngaranna. Urang arek ka makam sieun panggih jeung jurig tah eta teh ngaranna khauf. Takut namina teh. Ai sedih mah galauna hate ku kaayaan tos kalangkung. Enakna hate ku kaayaan tos kalangkung. Eta bentena. Ieu teh ciri walinya. Jadi memang kapungkur geuning aya dina atqiya salah satu torekat atanapi jalan hoyong wusul ka Allah teh pan sedekah. Jadi ku seringna urang sedekah utamina fisabilillah tiasa kenging derajat waliullah. Geuning tiasa kenging kana derajat eta sabab qalbuna la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Saur cariosan saha Hasan Basri mah kenapa wali teu boga kasieun teu tara boga kasedih sabab lamun anjeunna khauf sareng yahzanun berarti suudon ka Allah. Itu suudon. Arek ngaliwat ka ditu sieun panggih jeung polisi, sieun panggih jeung jurig misalkan, berarti suudon ka Allah, disangkana Allah rek mere takdir goreng gitu nya. Nah, maka kenging aya rasa kasieun cenah saur para kakasih Allah. Walahum yahzanun jeung tara sedih pohara kan geus-geus berarti teu ridho diatur ku Allah gitu. Nya we lah. Itu sepintas we sedih mah manusiawi gitu nya, aya kasieun oge manusiawi salaresna mah. Tapi dibatasi hari tawungkul para kakasih Allah masyarakat kata terasa. Terus ini penafsiran ieu nya dina Ibnu Katsir anu disebat khaufun alaihim walahum yahzanun, jalmi nu sok gemar bersedekah di jalan Allah mah moal mendakan rasa kasieun dina poe kiamah itunya, sareng moal dipaparin ka sedih ketika dia meninggalkan putra turunan. Jadi isukan dina poe kiamah masa yang akan datang dia tidak akan diberikan rasa takut. Jalmi nu tukang sedekah mah sabab bakal disambut isukanana uladang sedekahna. Terus moal aya rasa kasedih karempan ketika ninggalkeun putra-putrana, pan terkadang sok aya nu nyaram tong disedekahkeun aya jang budak engke mana tah, padahal anu tos dianggep kangge sedekah itu nya itu lebih baik cenah ge tadi. Aya bahasa khairun langkung sae eta padahal. Moal aya rasa kabingung deui da pasti bakal digentosan. Ya, ajrun sawab sareng jaza itu tos disayogikeun keur ibadah nu namina sedekah. Dunya akhirat pasti dipasihkeun tina ladang sedekah. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqatin yatba'u hadza. Ucapan yang baik dan memaafkan itu lebih baik daripada sedekah yang diikuti dengan menyakiti. Dina penafsiranana ucapan anu sae sareng nolak tapi kalayan ngangge cariosan anu lemes anu lembut eta teh langkung sae daripada
mere sodakoh tapi ditungtungan ku nganyeri cenah atau tunggang nyebut atau aya jalmi meminta-minta gitu. Maka aya tilu darajat ya. Aya tilu darajat ketika urang kasumpingan jalmi nu menta-menta. Aya nu masihan bari berkata baik itu yang paling tepat. Aya nu teu masihan tapi berkata baik itunya. Aya nu teu masihan berkata-katana buruk deui eta entos eta mah. Nu langkung sae mah nya masihan bari nyariosna nu sae. Dina nalika urang moal masihan ogenan maka nyarioslah sing sae. Margi engke aya dina fadilah sedekah bahwa ucapan yang baik itu bisa bernilai sedekah oge. Ya, bisa bernilai sedekah teu tiasa masihan ku artos atuh ku cariosan anu sae. Wa magfiratun. Nah, geuning ngahadirkeun magfirah dina ayat ieu maksana kumaha? Fil hahihi terkadang aya jalma nu menta bari kalakuanna nepi ka sebeleun. Model keur jarah gitu sok aya memaksa we eta teh. Hampuraeun ku Allah geus dibejaan. Nya. Jadi ucapan yang baik dan memaafkan lebih baik. Ulah nepi ka urang, yo sia teh geus ini tah bisi nyinggung kana perasaanana. Khairun min shadaqatin yatbauha anta. Geus salah hampuraeun gitu. Ilhah namina. Ya, mendesak aya jalma nu menta bari maksa. Nah, kalau memang dia betul memang fakir ya udahlah maafin. Kedah di cariosan anu matak ngabatalkeun kana sedekah. Komo aya ta'yirnya nepi ka ngera-ngera lahu bisual. Ngahaja ka kowongan. Oh, maneh ka dieu teh keur butuh ieu ngahajah yang ka kuping ku batur misalkeun ana ta'yir atau lebih daripada nyebut. Nyebut mah keur ke nu kadanguna teh mukhatabna teh si eta kitu nya nu mentana. Tapi ai ta'yir mah hayang kaeuleuhkeun ku batur deui. Atuh jadi eraheun anu butuheunna teh. Eta lebih gawat deui kitu. Wallahu ghaniyyun halim. Allah teh sugih cenah tina sedekah hamba teh. Ya. Ulah nepi ka aya bahasa masjid nu Allah, pesantren nu Allah. Mun Allah ya tuh bereskeun. Gitu. Panjang ngabuktikeun keimanan ieu. Anu mawi panginten ieu mah kangge sasi saum. Naosna kana subul iman we nya, subul iman, cabang-cabang iman. Jeung teh kauninga ku urang sadayana tak termasuk ieu. Ayana sedekah teh juga seolah-olah Allah teh menta sedekah, Allah teh ngawajibkeun zakat, Allah teh kudu aya infak kumaha tangke bakal kapendak. Ternyata cabang keimanan eta teh. Aya cabang-cabang iman. Iman teh bercabang. 77 cabang. Teh bakal kadeteksi ku urang. Iman upami imana sae mah 77 teh sampurna. Tapi upami imana turun pasti aya di antara nu 77 henteu teu karaksa ku urang teu kajaga. Insyaallah lah kangge kasih saum urang ngaos eta we. Salarosna mah sateuacan atskia ge kedahna mah eta heula. Sabul iman heula. Tos lah urang lajengkeun kana padilah sedekahna ge. Dina kitab Tangkihul Kaul padilah sedekah kangge nambihan ya mudah-mudahan orang dijantenkeun ahli sedekah wallahnya. Jadi cenah ulah teh nyuhunkeun hayang beunghar mending keneh nyuhunkeun ka Allah mah jadi ahli sedekah. Bisi dibeungharkeun jiga si Qarun kan. Nu kahiji hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kanjeng Rasul ngadawuh la taruddus sa'il walau kana kafiron. Ulah rek nolak anu menta-menta sanajan kafir. Jadi jangan menolak upami aya pengemis
Walaupun dia itu kafir jangan ditolak. Maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa hal lana an natasaddaqu bi syai'in min amwalina ilal kufar?" Nu laras Gusti manya abdi kedah sedekah tina harta abdi ka jalma kafir gitu. Kanjeng Rasul, "Na'am, betul. Innahum khalqun min khalqillahi ta'ala." Kamu melihatnya jangan kafirna, tetapi dia itu makhluk Allah. Itu makhluk Allah. Kalau memang benar dia seorang fakir, dia seorang miskin, walaupun akidahnya kafir, udahlah. Tolong Anda melihatnya bukan dari akidah, tapi dia itu makhluk Allah. Wa inna shadaqata la taqa'u fi yadir rahman. Maka sesungguhnya sedekah itu engkau begitu nyimpen masihkeun masrahkeun artos antara pi barang ka jalmi nu nampi eta sedekah rek kafir bade Islam, sesungguhnya engkau itu masihkeun kepada tangan Allah lah kitu cek bahasa ieu. Jadi masihkeun ka Allah eta teh. Jadi walaupun kafir ya sedekah lah. Aya dina kitab Riyadhus Shalihin cenah. Saterasna saur Kanjeng Rasul as-shadaqatu tamna'u mitatasau. Sedekah itu mencegah daripada kematian yang buruk. Maut anu awon. Maksud maut nu awon teh kumaha cenah. Nyaeta wal muradu bisau'i ma la tuhmadu akibatuhu minal halati radi'ah. Jadi kematian yang tidak terpuji ya, di akhir nate ya, punten-punten sapertos meninggal dugi ka bubuk gitunya kecelakaan atau napi dakal harik terbakar wal gorok tenggelam tanu kitu. Jadi aya kejadian-kejadian anu tidak diinginkan meninggal nate sanes ku kejadian anu tidak diinginkan. Nah ini bisa dicegah dengan sedekah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam shadaqatus sirri tutfi'u godobar robi. Sedekah dengan cara bersembunyi ya nu disumputkeun eta teh matak mareuman kana murkana Allah. Wa shadaqatul alaniyah upami sedekah secara terang-terangan wios eta ge junnatun minan nar. Ya. Itu adalah perisai daripada api neraka. Jadi bade susu lumputan baik mangga, bade terang-terangan baik mangga. Gitu. Penting niatna teu kenging ria. Sok aya lelang patarik-tarik mangga teu kenging ria, tapi eta mah niat naon? Niat dakwah lah, niat ngajak anu sanes. Ningalikeun siar mangga. Mamin abdin atau sa'il syai'an. Tepati-pati aya hiji hamba anu maparinan ka pengemis karena sesuatu walau lukmata ta'amin sanajan sahuap dahareun illa dafa'allahu anhu biha nikmatan, kecuali Allah menolak satu bencana hiji balai tina sahuap eta teh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu tasuddu sab'ina baban minas su'i. Sedekah menutup 70 pintu keburukan. Dina hadis anu sanes sab'ina nau'an min anwa'il bala. Ya. 70 jenis bencana. Di antara bencana yang paling rendah adalah penyakit kulit, cenah al-judam wal baros. Jadi lamun orang keluarga kaserang budug, gitu nya. Kaserang borok nu kararitu. Ah, sedekah lah. Ya, sedekah. Mun santri barudug kurang sedekahna meureun. Haraman di ongkoh. Hadza mimma alamahu Allah taala bi nabiyhi min at-tibi ruhani alladzi yujizu an idrakihil khalqu. Jadi ieu teh memang diajarkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi bahwa sedekah itu adalah salah satu cabang kedokteran bangsa ruhani yang mana penyakit tersebut tidak bisa terdeteksi oleh makhluk gitu. Jadi lamun orang geus indit ka ditu ka dieu ka dokter mana ka mantri mana teu daek wae cager, sedekah eta teh pengobatan ruhani secara gaib. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin.
Jagalah diri kalian daripada api neraka walaupun dengan sepotong kurma, sabelah kurma. Jadi jaga diri anjeun tina lentaban seuneu neraka geuning aya kisahna hiji jalmi anu tara barang bere pisan teu pernah barang bere eta pelit tapi hiji poe manehna hajat ya. Aya budak leutik, budak nata tangga nu keur babantu ceurik gitu. Da kusabab gandeng rudet. Dipasihan cenah naon? Dipasihan daging saegeung silet. Ieu cenah kop. Bere daging. Eta di akhirat kabeh awakna di kaduruk dina neraka kecuali eta sagede silet. Nyesa. Gitu nya. Ku pelit-pelitna eta jalma. Nah, jadi memang eta teh tameng tina neraka cenah ge. Terus tina kecap bisik hitam rotin teh Kanjeng Rasul ngisarahan yen ari sedekah ulah disepelekeun sanajan saalit. Ya. Sedekah permen misalkeunana nya leutik teh dianggap teu sapirasa teh kanu dewasa ari ku budak leutik mah. Itu perkara nu berharga. Itu aya perkara anu kecil mungguh Allah dina sedekah mah. Failam tajidu fabi kalimati thayyibatin. Lamun urang hayang terhindar tina seuneu neraka ku sedekah mun teu boga sedekah fabi kalimatin thayyibatin maka dengan kalimah thayyibah sing seueur zikir la ilaha illallah. Eta teh keur mareuman seuneu neraka supaya urang teu teurak ku seuneu neraka sing sering ku kalimah thayyibah. Nah, bahkan sauri Imam As-Suyuti az-zikru afdalu minas shadaqati. Zikir langkung utama daripada sedekah. Ya bahasa gitu. Jadi kadang-kadang suatu saat zikir lebih utama daripada sedekah. Kita ngajaga riyana tanapi naona. Wa huwa aidon yadfaul bala. Sareng zikir oge termasuk anu matak nolak kana balai. Kajantenan basa nuju Gunung Galunggung teh nya. Gunung Galunggung ternyata rumah-rumah anu ahli zikir mah henteu ka naon namina teh? Ka libas lah. Daerah-daerah Galunggung. Tasaddaqu ala anfusikum wal amwatikum. Nah ieu hujah tanapi dalil sedekah kangge nu tos ngarantunkeun. Kudu sedekah anjeun keur diri aranjeun jeung kanu tos maraot di antara aranjeun. Walau bisurbati ma'in sanajan ku cai saregot. Nyuguhan nu tahlil ku cai saregot. Diniatan kangge ngintunan anu tos ngantunkeun. Mangga tah ieu dalilna. Dawuh Kanjeng Rasul. Fa ilam taqdiru ala dzalika fa bi ayati min kitabillah. Lamun misalkeun ku sedekah teu mampu tapi hayang ngiriman anu janten sepuh tos maot pabi ayati min kitabillah ngiriman ku ayat-ayat Allah mangga ku Al-Qur'an maca Yasin maca naon Fatihah kitu nya. Fa ilam ta'lamu syai'an minal Qur'an kumaha abi teu bisa maca Qur'an age. Sedangkan orang hayang ngintunan kanu tos ngantunkeun kumaha eta. Sedekah teu boga maca Qur'an teu bisa pad'u lahum bil maghfirah. Ngadoakeun pira ku ngadoa teu bisa mah nya. Kata ngadoakeun aku Sunda. Ya Allah gitu hapunten Ibu Rama abdi pikanyaah aranjeunna di alam barzahna. Fa innallaha wa'adakumul ijabah karena Allah tos janji nu ngadoa pasti bakal diijabah. Sedekah nu kahiji sedekah harta, nya nu kadua pangintenan sedekah maca Al-Qur'an, anu katilu ku doa. Ieu komplit dina tahlil mah. Sedekah hartana aya, maca Al-Qur'an, dikirna aya, doana oge. Moe teu kenging dicalkeun. Aya nu ngaulahkeun kacidapannya bid'ah cenah geuna. Jadi contohan ku Kanjeng Nabi, padahal ku Kanjeng Nabi teh dipiwarang atuh tengah hadiran kana tahlilan teh. Hadisna ge sahih kacida. Di mana-mana anjeun mendakan patamanan surga, anjeun kudu cicing milu cenah kitu nya. Hadis sahih eta teh. Disebut lagi taman surga. Nah,
Sahabat bertanya, naon taman surga teh riungan dikir. Dina tahlil pandalalikir eta teh. Jadi taman surga. Nah, disebut bid'ah aneh pan dipiwarang ku Kanjeng Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la tastahyu min i'ta'il qalil. Ulah era ku mere sedekah nu saeutik. Hayang barang-barang yang duitna saeutik ieu teh. Ulah era geus aya gerentes kitu mentos kaluarkeun. Fa innal hirmana aqallu minhu. Karena ketika tidak memberi, sama sekali tidak memberi, aqallu minhu, tuh lebih kecing gitu nya. Tibatan anu mere saeutik. Mending kene masihan bari salit daripada henteu sama sakali gitu lah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man nahara sailan. Siapapun yang membentak para pengemis teh kade pengemis ulah dibentak duh. Satpol PP ya karunya. Ulah sok nyarekan kanu menta-menta teh cenah ge saur Kanjeng Nabi. Saha jalma nu sok nyarekan kanu sok menta-menta gitu. Nah harathul malaikatu yaumal qiyamah, maka engke disentakan dina poe kiamah ku malaikat. Aduh, eta teh bujung-bujung dina poe kiamah nya. Ka Mekah lagi rasok nya. Jalmi tukang nyarekan jalma dicarekan di ditu genan. Ayo teu kurang karu dicarekan jelema cenah aing, kantun istighfar we eta mah. Gitu. Mumpung di dunya da di akhirat mah istighfar ge geus teu aya hartosna. Gitu nya. Bahkan Ibrahim bin Adham, seorang ahli sufi, ya, kantos ngomentar nikmal qaumi su'al. Itu andi orang mah geuningan bingung menyikapi nada. Kadang-kadang di Banjar kan kantosnya ya, pengemis padahal penghasilannya dugi ka berapa juta katanya. Ratusan juta dugi ka ayeuna aya kan. Eta mah da modus benten deui eta mah nya. Ai modus sapertos kitu mah. Terus kantenan gitu. Da ieu mah laras-laras fakir, nu laras-laras miskin. Ya. Kayak gara aya kapayun. Jadi Ibrahim bin Adham menilai ternyata urang teh kudu nganuhunkeun cenah ge. Eta teh makhluk halus cenah ge ari pengemis teh cenah. Naon sababna yahmiluna zadana ilal akhirat. Sebab mereka itu nanti yang akan mangmanggulkeun bekal urang jaga di akhirat. Jadi urang teh aduh geus teu boga bekal gitunya di akhirat misalkeunana geus erep ieu pahala teh eueuh ih kusabab urang pernah mere kanu menta-menta da kusabab menta tadina aya menta heula. Nah, maka isukan di akhirat teh mamanggul amal soleh urang ngahaja dianterkeun ka urang di ditu teh. Ieu aya keneh bekal maneh gitu. Ibrahim bin Adham. Dari Ibrahim an-Nakhai asailu rasuluna ilal akhirah yaji ila babi ahadikum. Engke mah cenah anu sok menta-menta teh sok mamanggul kahadean batur, teu dipake jeung manehna da kahadean batur eta. Dipapanggul isukan eta nu menta-menta teh dipapahaikeun nuhun. Ya. Hal tab'atsuna ila ahlikum bisaiin kitu nya. Bilih keluarga anjeun aya nu butuh ganjaran anjeun keun ku kami rek dianterkeun ka ditu. Ya. Si sail teh si pengemis teh isukan di akhiratna teh. Sok menta-menta, umarukan rek kumaha isukan di akhirat isukan. Jika kitu bilih salira misalkan tos bagja, ai anak anjeun di mana di ditu cenah misalkan anak keur cilaka. Keun ku abi dianterkeun ka ditu cenah kasayan anjeun. Ya kitu jadi kulinya. Da bongan menta eta mah tadina. Tadina menta. Nah, kumaha lamun orang misalkan rudet ya mah ya. Saya rudet. Kanjeng Nabi ngadawuh idza rudidatis sail gitu. Talasan falam yarji fala alaika antazbarahu. Lamun aya si kisail teh non tadi teh pengemis. Pengemis nepi ka bulak-balik nepi ka 3 kali. Nah eta mah teu naon-naon ku anjeun disentak oge. Aya nepi ka 3 kali mah torojol deui. Ai maneh tuh ka batur ka urang deui. Kan tadi teu kenging nyentak cenah aya geus 3 kali mah kitu sentak teu naon-naon cenah ge. Da geus boga ari menta-menta teh perkara anu pekerjaan yang hina salaras namanya.
pekerjaan hina tapi jangan dihina. Ieu pamitos 3 kali mah ya teu sawios cenah ge tasal Kanjeng Nabi. Naon-naon sok cenah ini tadi itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam maharul huril in. Mas kawin bidadari surga itu adalah qabdatut tamar wa falakul khubzi cenah ge. Cenah sedekah. Segenggam kurma dan sepotong roti. Mas kawin teh. Jadi hadis nu sanes pan mas kawin teh naon? Tai hayam anu di kumaha anu aya di masjid kitu nya. Ternyata mas kawin bidadari cenah. Baheula masuk di buleudan teh geuning. Jadi isukannya ngan saku di cirian bungkul beurna. Tulisan gawas tai kotok. Babaturan teh kadeuleu ku aing ge. Itu dipiceun ieu. Ayo komen-komen. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man naqasa malun min shadaqatin. Harta tidak akan berkurang karena sedekah. Bal yazidu fid dunya bil barokah, tetapi akan bertambah karena berkah. Yang rajin sedekah itu pasti akan berkah cenah ge. Bahkan wadaqul mufsidat anhu akan terjaga daripada kerusakan. Wa fil akhirati jeung di akhirat di ijzail ajri ditambah ku balasan pahala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu syai'un azimun. Sedekah itu adalah perkara yang agung. Qolaha salasan, Rasul berkata sampai 3 kali. Sedekah itu perkara yang agung sanes torikoh kecil-kecilan sedekah tanya. Perkara yang agung. Tasaddaqu fa inna shadaqat fukakumum minan nar. Bersedekahlah karena sesungguhnya sedekah itu mengeluarkanmu dari neraka. Jadi kalau misalkan seseorang tos dicap ku Allah jadi ahli neraka ge itunya kusabab loba dosana tapi pernah sedekah eta nu matak ngajait tina seuneun neraka. Wa shadaqatu afdalu min haji tatawu. Tuh. Sedekah leuwih utama daripada haji sunat. Haji sunat teh nu entos wajibna mah sakali kan saumur hirup. Nah daripada bulak-balik ka ditu sedengkeun aya tatangga nu malarat eta langkung sae disedekahkeun. Ya, mending kena dibagikeun ka ieu. Tapi ari nu teu acan angkat mah nya teu acan kantos haji, teu acan kantos umroh. Ya, haji sareng umroh sami wajib saumur hirup sakali eta. Ya, kedah angkat. Anu kadua katiluna mah sunat mending kan disedekahkeun we ka fakir ka miskin. Itu cenah. Ieu menurut Abi Hanifah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu tarudul bala wa tatawwilul umur. Sedekah itu menolak balai sareng manjangkeun kana umur. Aya kisah nanya manjangkeun kana umur cenah ge. Ari umur pancen geus dipatok ya, maksudna berkah yuswana ya, seolah-olah bahwa dia itu masih hidup. Ku gemar sedekah mah sok diobrolkeun wae eta bageur nya. Asa jiga aya wae sok diobrolkeun bae. As-shadaqatu ala wajiha wastina'ul ma'ruf wa birrul walidain wasilaturahmi tahawilus syaqqa sa'adatan. Tuh. Sedekah yang benar sesuai dengan prosedur nu tadi teh ulah aya naon tadi teh nyebut-nyebut ulah ria gitu nya. Teras birrul walidain berbuat baik kepada ibu bapak, wasilaturahmi jeung silaturahim eta teh tahawulus syaqqa nya mengubah kesengsaraan saadatan jadi bahagia. Lamun hirup aya di garis kemiskinan wae gitu nya. Jeung seurkeun cenah ge sedekah. Ya sedekah da teu kedah ku artos bae. Geus puguh di bawah garis kemiskinan aing kudu sedekah hatut ti mana cenah. Pan ulah ku eta bae ku tanaga ge gitu nya. Tapi kunaon lah seueur ta eta teh cenah ge matak merubah nasib tina keblangsakan teh jadi kebahagiaan. Nah ya hikayat zaman Kanjeng Nabi Sulaiman. Nah, aya hiji pamegat langsung ditundakeun. Aya hiji pamegat
ieu teh ngagaduh di zaman Nabi Sulaiman ngagaduhan tangkal nu ageung saketeun bumina. Tah dina luhureun tangkal teh sok aya manuk nu aleuntreup di dinya. Ari ceuk istrina teh naik tuh alam manuk cenah jang dengan sangu gitu. Iya zaman Nabi Sulaiman. Ya. Tarekel we si akang teh ningali aya anak manuk dari indung nama begitu ninggalin pak tarekel teh hiber aya anakna teh bisa hiber diala anakna teh ya maksana jang digoreng duka nya digoreng diasakan. Nah, ari indung nate laporan ka saha? Ka Nabi Sulaiman, kalakuan si bapak eta teh. Dan anak abi diculikan bae gitu. Curhat ka Nabi Sulaiman. Anak abi diculikan bae. Unggal abi ngendog di rami ras recet budak gitu nyaresep keur lucu-lucuna cenah. Gitu. Diculik cenah ku si bapak eta. Curhat ke Kanjeng Nabi Sulaiman. Kumaha tindakan Nabi Sulaiman setelah ngadangu curhatan eta manuk? Maka Nabi Sulaiman nyaur kadua setan yang diutusna Nabi Sulaiman nya. Jadi setan ge taluk katanya ku Nabi Sulaiman. Itu cenah geuna. Sok cenah ke eta teh geus lila gitu teh muhun cenah unggal abi gaduh putra kitu bae cenah. Sok ayeuna mah cenah tenang jeung maneh balik deui. Engke kuring rek ngutus dua setan tina cicing dina eta tangkal gede. Ting setan jenis naon eta nya? Bangsa ning jin jahat gitu. Jadi simpen di dinya. Jadi cenah di papatahan ku Kanjeng Nabi Sulaiman pokona lamun sakali deui si eta dolim ka manuk cekel sukuna nu beulah katuh ku maneh nu maneh saurang deui cekel suku beulah kenca bantingkeun we eta pingpingna duanana cong di beset kitu nya di kumaha dibelah bantingkeun tu ka ditu cenah ka timur jeung ka arah barat. Ai pas hiji dinten kitu nya biasa orokan deui eta si eta teu teu dikabe. Itu si manukna teh recet deui ya gitu. Nah kalerasan da dipanggil heula ketang dipanggil heula si ieu na teh kalangkung teh si bapak eta teh dipanggil ku Nabi Sulaiman di obrolan ai mana sok ngalaan manuk gitu. Awas cenah ku kami geus dikumaha geus dipasangan dua setan. Mun maneh henteu tobat cenah wayahna eta maneh bakal dihukum cenah ge. Awas ya kek kuring di pasangan setan. Tapi kan setanna teu katinggalian ku si bapak eta mah da. Rasa kali-kali deui nya. Mun mah. Hari hiji dinten ternyata si pamajikan teh kitu deui, tah cenah recet enak cenah beureun ting kumaha da resepna kana daging anak manuk. Moal cenah kuring mah geus dicarekan ku saha ku Nabi Sulaiman itu bisa aya naon-naon ida maksa eta si euceuk hayang eleh ngaran lalakinya Nabi Adam ge eleh gitu digoda akhirnya naik kan pas bade naik can dugi ka luhur tiba-tiba aya jalma fakir aya pengemis sumping punten cenah kitu. Lanyuhunkeun tuangeun gitu nyuhun tuangeun atuh cenah ka pamajikan aya pamajikan teh eueuh cenah piraku eueuh nepi ka turun heula eta si bapak teh ela neangan heula cenah sugan aya cenah tuangeun min sairin lah aya sahuapun mah dahareun tah ieu aya cenah atuh teh mah jang urang bikeun karunya itu mah leuwih butuheun dipasihkeun ka atos kitu terekel naik deui kaluhur rek nyandak eta manuk setan teh iya jalma ieu ku aing sia cenah ayeuna beunang cek setan. Ternyata begitu eta setan tos bade newak suku eta jalma
setan kerewok teh ku malaikat cenaganya. Aya 2 malaikat turun jadi setan anu hiji dibalangkeun ka belah kulon cenah anu hiji deui ka belah wetan kalah kamalikan ieu mah gitu. Lancar atuh nyandak naon teh, nyandak anak manuk teh nya curhat deui indungna ngadu deui panjang curhat deui tah ka Nabi Sulaiman beja. Gusti kena kunaon pan abi tos sawaros nyebatna dijamin ku Gusti. Kayak naon sababna cenah. Eta setan nu pas dibantingkeun teh dipanggil deui. Gusti sanes abi henteu turut cenah ka Gusti. Nya didongengkeun. Jadi pas bade naik teh aya pengemis manehna sodaqoh gitu. Nah, jadi abi nu kalah dibantingkeun ku malaikat cenah. Gitu. Pas dengan sakitu dongengna ge. Jadi eta teh ku barokahna sodaqoh gitu nyarek tadi narek cilaka ge jadi teu tulus cenah ge. Tos lah eta we. Pas udah 2 kitab eta geuna. Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha